Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi farada alaina as-salata al-khamsah allati iftaradaha Allahu bis-samawati. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqami wasyafa'ah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala khairi khalqillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Salata wa salamu daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa qala aidan inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Al-ayat wallahu ma'a rasuluhu a'lam bi khilafil murad. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam usriya bi al-lailata minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wa qala aidan awwalu ma tus'alul mar'ah yaumal qiyamah an salatiha wa an fa'liha al-hadis. Ayyuhal hadiruna ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratul kiram, bil khusus muratibul awwal, pengatur waktu, pembawa acara, laku pipayun, ibadah sekali dan sangat dihormat. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, segenap para muallim, para kiai, para ajengan, jajaran para asatidz wal asatidah. Khusus hadratul kiram, panersa daripada kesepuhan selaku diri sepuh di tempat dan kalitan ubi pada segi hormat. Akhirul kiram panersa nakoni oke sadayana pemateri daripada acara peringatan Isra Mi'raj. Para tokoh-tokoh terkemuka, tokoh masyarakat kampung setempat, bil khusus Dewan Kemakmuran di masjid beserta renganannya, aparatur kepemerintahan dan instansi terkait, para ibu, para bapak, bil khusus salam utama kaum segenap para pemuda, salam utami kaum segenap para pemudi, kalikanten para santriawan-santriawati wa umat masyarakat jamaah musafiri hadir. Dikawin barangkali sebuah nom tanpa dipilih, tanpa dipilah, kalintan sangat bukti baru segi hormat. Dipayun orang sami-sami tasyakur kalayan kalimah alhamdulillah. Salawat kali salam senantiasa terlimpah curah kepada ta'ala Habibana wa Nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalintan ka para keluargane, ka para sahabatne, ka para pengikut ribut mantenan utamina urang sadaya salaku umatne, dengan besar harapan la raja'a illallah. Mudah-mudahan dia kempelan di dengan urang sadayana sidi kempel gendri diriukeun ku Allah ya kiamat kalaya nabi syafaat akan Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat ma'asyara jamaah rahimakumullah. Rubina al-qadati ribados sami bae paniatan sareng wali sadayana berangkat dina niat anu sihat itikat anu sempurna semata-mata lil ta'zim kana perayaan Isra Mi'raj sagedekeun ti simkuring silaturahim.
Patali upami yakenan kana pangaosan simpuri husnudon 100% sadayana di dieu ahli kana ngaji anu ilmu kana ilmu, namun mudah-mudahan silaturahim pribados secara hakiki ditampi ku Allah Ta'ala, secara majariah ditampi ku para jamaah sadayana. Kalaresan alhamdulillah dawuh tadi simpuri di lereng siang dan simpuri enjing di Jatiluhur katakan sonten alhamdulillah paratos deus kakar sapun dulur kakar sana Ustaz Cecek daya niat sanes ari kada takalumah ari kada masih tausiah ampun paralut dari dia budak ilmu, mudah-mudahan we urang sadaya kasih dan terlawagian di dunia para tuli ke akhirat. Ya ma'af rahimakumullah. Upami urang nyadoskeun kana perkawis tentang diisrokeun kali dimirodkeun Kangjeng Rasul anu mulia. Rubina dikawin kajantenanana nugikeun kadirahake moal barobah kisah, moal ganti lalakon, moal gentos carita. Sakumaha utos kamanun urang sadaya nak dituah di para sepuh, di para ulama, di para guru yen isrona Kangjeng Rasul minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa lajeng mi'raj dulikeun ka Rabbul Mustawa Sidratil Muntaha. Hikmah terbesar adalah sholat 5 waktu. Kira langkung bedelanana tentang Isra Mi'raj Rasul seperti itu. Lahir pertarusan yang sederhana. Najang naon atuh Kang Haji kurang diperingati tentang masalah Isra Mi'raj Rasul. Rupina bukan hanya memperingati karena Isra Mi'raj Rasulna, yang paling inti adalah mengaplikasikan alias ngamalkeun kana naon hal perkara nu dihasilkeun tina Isra Mi'raj Kangjeng Rasul. Para alim ulama berpendapat saantawis nu tercatat dina kitab Madarijus Sumud tentang diisrokeun jeung dimi'rajkeun Kangjeng Rasul mangrupakeun mukjizat akbar kedua setelah Al-Qur'an Karim. Makanan dikapayunkeun di dia adalah keimanan di ta'abud. Lain hartos akal urang moal narima ngan akal urang leutik teuing jangarimana. Kangjeng Rasul ngalangkungan 3 alam, hiji alam nasut, kadua alam malakut, katilu alam lahut. Alam nasut alam kamanusiaan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Al Haram terletak di kota Makkah, Al Aqsa terletak di kota Palestina. Kirang langkung radiusna di Masjidil Haram ke Al Aqsa adalah 1.500 km. Berarti upami wahwi kirang langkung 3.000 kilo. Encan ayeuna alam malakut, alam kaman malaikat. Ayeuna upami ngadongkeun di langit dunya ka langit kahiji, langit kadua, katilu, wallahu a'lam bukan nyiapkeun sabaraha waktos. Teras alamna alam lahut ieu mah tong boroning manusia malaikat teu apaleun. Tilu alam dilalui ku Kangjeng Rasul. Versi riwayat kabagi kana tilu, hiji aya nu nyarioskeun nyiapkeun waktos satengah wengi. Jeung sapalih riwayat saparapat wengi, jeung sapalih riwayat punten tilas epok, tilas calik Kangjeng Rasul dina waktos anjeunna kuih masih kene karaosan. Ketika masalah Isra Mi'raj dilajengkeun sabadana diulihkeun lalakon caritana ka umat, versi umat kabagi kana tilu. Aya nu narima, aya nu nolak, aya nu teu hayang nyaho. Makanya hapunten turun ketika urusan agama didugikeun ka manusia, urusan agama didugikeun ka umat, nu narima moal pasti nanti golongan. Isra Mi'raj didugikeun ka Rasul ka umat, hiji nu percaya golongan Sayyid Abu Bakar As-Siddiq langkung dikitu kami percaya sabab ini sekadarian Allah. Aya nu nolak mentah-mentah kaum kafir Quraisy pada khususna, aya nu teu hayang apal kaum munafik pada umumna. Ketika agama diuihkeun ka umat kabagi kana tilu diajak rajaban muludan jeung sabangsana, aya nu ngaheukeun, aya nu nolak, aya nu teu hayang nyaho. Taktoka ke urusan agama kan. Nah, ketika urang bade ngabantu anu mana tuturkeun Sayyid Abu Bakar As-Siddiq margi Kangjeng sanes Isra ku anjeun, sanes Mi'raj ku anjeun, tetapi bi qudratil ilahiyah. Ketika Allah berkehendak, ketika Allah bade ngalaksanakeun kahoyong mantengan, teu aya nu ngahijab, teu aya nu ngahalang kana kakawasaan anjeunna. Innama amruhu idza arada syai'a ay yaqula lahu kun fayakun. Terjadi maka terjadilah. Janten kehendak Allah moal bisa katolak.
hikmahna kanggo urang nahdul mudabbir wallahu muqtadir al-insan bitakhir wallahu bitakbir. Urang mah kan ukur boga roda usaha jeung ikhtiar ngadako kana keputusan Allah ketika Allah masihkeun wardo bima qasamallahu laka. Kadang-kadang paminta urang teu akur dipasihkeun ka Allah jeung kahayang urang. Usulkeun kana keputusan Allah, Allah kanggo mudingan. Contoh urang ngadoa ka Allah. Ya Allah abdi teh hoyong motor Yamaha panggeuteuh. Kunaon miau teu datang pikno ge ruweuh mulujung kan. Coba upami urang ngueukeun kana keputusan Allah. Coba kamu upami saur Allah teh kieu kumaha? Hek bae motor weuteuh ku kami dibikeun, ngan ku kami dibikeun jeung geuringna. Geuring maneh 3 bulan, obat sapoe meakeun duit 1 juta. Punten kan? Ketika motor weuteuh nanggung dina borodog kekuatan paling 3 poe dijual deui jangan berobat. Allah langsung mudingan tah sehat heula tong bapak hayang motor weuteuh nih. Percuma segala weuteuh kendaraan segala hebat ketika Allah mere cocobi kalayan teu damang deketna heulaanan motor weuteuh mobil weuteuh ngan urang harana teu seumur-umur teu cabur-cabur. Ternyata cek Allah teh sehat heula ngan ari ngadoa atau beureun da Allah resepkeun ka jelema tukang menta janjina ukuni astajib lahu ngan pedah punten cara menta ka Allah urang bervariasi. Teu beureun menta mah da Allah maresepkeun beda jeung makhluk sakali 2 kali di ladangan menta ka 3 kali itu urang sorangan. Mimiti minta kopi gratis lawan pantong muka 2 kali muka kene ka 3 kalina mah hidang nutup sorangan pantong. Tapi Allah maresepkeun ketika ka jelema nu loba menta ngan kadang urang sok dibalik mana menta mana tatanya mana ngadongeng ka Allah. Aya anu tatanya ka pangeran teh angkatkeun leungeun duana. Ya Allah, ari abdi kudu kumaha? Eta mah tatanya ka pangeran. Seueur curhat kitu nya didongengkeun masalah rumah tangga na Facebook anu tatanya arah turun kabeh. Tah aya di pangapunten kadang-kadang punten nuhunkeun ka Allah ulah disarwakeun kaos eta ka makhluk. Was minta bansos ka RT beri pokolot ka Allah. Angkat leungeun duana. Ya Allah, apal meureun. Eta teh sopan ka Allah. Bagaimana aya apal meureun segala. Ya Allah, apal meureun. Lising dagang wae di dinten majen 2,5 juta heula we ku ayeuna ya Allah. Nya ge menta tapi kaluar tina sopan santuna teu aya ta'atubna ka Allah taala. Sing sopan tadulu wa taqasyu ka Allah Subhanahu wa taala ketika Allah masihkeun kitu yang terbaik ka urang. Mata kesimpuling dina hirup lobor tong riweuh kudu eueuh, tong bangga kudu aya sabab eueuh jeung aya lain urang nu boga urang mah ukur cicing dina la haula wala quwata Allah teh. Contoh heulaana nu pasikeun ku Allah teh teu jeung akan kabeneran dahar jeung jabuh tatangga jeung naon. Huwakeun jabuh nu aya tong sok geuring pikiran naon tatangga. Alhamdulillah Kang Haji abdi mah dahar teh jeung jabuh. Jabuh mah alhamdulillah daging di luar cucuk di jero dari naon mah jeketna di luar lamun dileg-leg langsung teh rusak di korong. Ngeunah kene jabuh beak dagingna desa cucukna alungkeun kana kenteng poekeun 3 poe geus garing dicopot teh lumayan jam sisir kerep maka pake teh. Nikmati jabuh nu aya tong geuring pikiran naon tatangga urang dahar jeung naon tatangga jeung daging huwakeun naon nu aya tong geuring pikiran daging tatangga. Hanas ku hanas naon teu dihuwakeun tatangga teu hideung antara daging pat urang jadi ceking tuluy geuring. Nikmati nu Allah dipasihkeun urang boga sepeda tatangga boga motor tumpakan sepeda nu aya tong sepeur pikiran motor tatangga. Geunah kene sepeda jeung motor sepeda ngaladangna di Bangabose bulan ka kota moal make STNK helm teu jadi urusan bensin teu jadi pikiran. Lamun capek ngabose saranekeun kana tangkalna ucap bantuanna kalimahna da hampalna motor mah lumayan rek liar keceban-ceban wae mah kudu di bensinan. Helm kudu dipake, STNK kudu dibawa, datang tahun kudu ngesikeun duit di wae. Ngeunah kene sepeda daripada motor. Meh teu abrug-abrugan teh hate kana urusan dunia di omeng. Urang boga motor, tatangga boga mobil, tos sok lieur pikiran mobil tatangga tumpakan motor mah. Ngeunah kene motor daripada mobil mah, motor mah bensin meuli cebaneun moal kera. Mahnya aya motor Pajero cebaneun beungeun.
Mau isi beli 10 ribuan, oke bantur 2 siki, lamun hujan bisa disetep, bisa didorong, kabayang mobil barna kabeh hujan opatanana, tengah penting jam 2 aing ngadorong sorangan, torojo dunik dalapan, kamana aing kudu aprak-aprakan, ngeunah kene motor daripada mobil. Urang boga mobil, tata boga peko, kagelo-gelo mikir peko tata. Jadi dinikmati ku Allah dipasihkeun. Karena tidak abdi mampu, karena tidak abdi mah biasa, mangga ari mampu mah ngan hapunten daripada ruksa kana diri, ruksa kana raga, mending nikmati ku Allah tos dipasihkeun daripada urang katempuhan jiwa raga. Ningali tatangga meuli mobil weuteuh, siapa panasan, daun gawe jijingna kenal. Cek manehna dah ngiritin aja bisa. Kedua depan mobil pangbeuteuhna ngabulan kak-kakan nyetoran, ngabulan kak-kakan nyetoran, tuluy nyetoran, punten kakak mobil akang isukan lunas, pageto akang maut, mobil weuteuh akang ditupakan usaha. Ku pamajikan jeung salaki-alina. Akang teh bangalajohan bentakal nangka, yeuh. Awas ya mobil ini. Unggal bulan aing nyetoran, unggal bulan aing diberi ku satoran, geus lunas mah ditumpakan ku si eta. Nantu kuliwara johana pun tangkal nangka, akan reka jujuy dan ditemukan kuat. Lo adine muide dirikannya. Subhanallah eta awewe bakat kubun harap aya ditungtung curug nepi ka tungtung punuk awakna emas kumpul. Inu emas pun luar biasa. Apun dan isukan ejeu maut, emas ejeu pindah ka saha? Ka pamajikan salaki ejeu nu handap. Kecil bagi malala johana bentakal malani, awas yang mas aing, kamurugan paragingan ginding, karajaban paragingan ginding, kewenangan paragingan ginding, aing numapina kata kakak aing, reka nyunjuri dan sampai eueuh seperti itu mengejenya. Ketika Allah paparinkeun itu adalah yang terbaik, itu adalah yang terhebat, kamu kurang sadaya dan tahu dengan apa Allah. Nanti dengan doa itu beracap langkah tidak boleh simpuri kadang-kadang iman atau ngadoa aminan doa ke usul amin wa aminan beri mijenan teh buku kan amin ya Allah amin ya Allah jika eta hari-hari dipakai beres mijenan teh buku mijenan teh jeli toh jeung MCK kau rajieun teu mijenan teh jeli jeung teh buku ngadongengkeun besek rajaban amin ya Allah, amin ya Allah. Karena itu berarti aduh amin ya Rabbal alamin. Menang besek maya amin ya Allah. Namun besek tadi dinya biasa we kalau ditaribuan caplang. Ketika orang aminan doa batu ke insyaallah kabawa ketina makbul nama urusan Allah Ta'ala kembali karena porsinya ketika orang ngajalankeun ikhtiar jeung usaha punten-punten Allah nu kagungan skenario ketika Allah merek itu adalah yang terbaik kalau orang sadaya. Contoh, ya Allah kunaon abdi teh teu dibeungharkeun sementara usaha teh sarua jeung si eta ini jam 7 balik kana sorena tapi kunaon beunghar masih eta punten urang lalajo kana riwayat Sa'labah dina asal ahli ibadah dan ahli berdebat sabab mawa dunia teu bisa. Ya Allah kunaon jabatan abdi teu ditinggikeun ilmu abdi teu dihebatkeun urang lalajo kana riwayat Barasiso dina asal ahli ibadah jadi subul khatimah mungkin Allah leuwih cinta ka urang dina kayaan sapertos ieu ngan ketika urang dipasikeun ridho narimana dileuwihkeun sing biasa berbagina gitu kan kitanya urang kudu syukur ka tetangga si eta kabeli mobil anyar alhamdulillah hiji waktu mah urang bakal numpak mobil anyar si eta kabeli motor alhamdulillah hiji waktu mah urang bakal numpakan motor anyar si eta jadi panganten anyar tong hayang bibi leuweung numpak urusan panganten anyar. Kajangan ketika Allah masihkeun itu adalah ladang terhebat, ladang terbaik. Warto bima wasamallahu laka ridho kana pamasih di Allah Subhanahu wa taala. Ieu simpuring hadir ini adalah skenario ta Allah Rabbul Karim. Ini adalah takdirna Allah taala. Moal bisa keluar tina takdir ngan diseretkeun kana takdir kabeh lah bisa jadi kaum jabalian kan. Hari maneh kunaon tara usaha hirup teh da ku Allah da urang teh diusahakeun. Hari mana kunaon tara sholat, dari program ku Allah takdirna urang tara sholat. Hari mana kunaon tara ngaji, eta sabi ditakdirkeun ku Allah kedua kana ngaji. Jadi hari ngalhakan kedo mah gemul takdir bisa eta. Carekan tong jelema lamun sedek-sedek kumaha Allah takdir Allah, tong dulu udah. Ajakan awak kana gardu, kayak mang takdir ka dieu. Terawat.
Kadang-kadang yang jenggoy dia kadang kok gitu-gitu. Sakala takdir pere kopi segelas, pere rokok 2 batang, kena wakong tonyo kurungan di rumah. Meledak, goblok nyeri atau madagor saya punten amang takdir di Allah itu. Jadi urang mah aya unsur sababi, aya unsur hakiki. Hakiki adalah pasti, sababi adalah hati-hati. Nah kepastian mah yakin hakiki. Ketika berbicara sababi adalah hati. Gitu. Maka kemarin mahapunten para sepuh urang diguncang kaya-kaya digiring kudu leuwih sieun ku sababi daripada ku hakiki. Pangan-pangan ku hakiki. Jelema teh leuwih sieun ku corona daripada ku Allah. Jelema teh leuwih sieun ku penyakit daripada ku lumogana. Corona penyakit adalah sababi, maut adalah hakiki. Maut pasti, sababi adalah hati-hati. Ketika ada instruksi pamerintah tanda-tandanya ngan tolong jangan berlebihan. Kemarin mau komorek ajangan gering macam mereka kan armungun datang ke puskesmas rumah sakit di corona itu. Datang urang kayak keogan suku orang di corona. Gini di bawah penandok ya, wah ini mah cenah kahani corona. Cek urang teh sing bisa ngabedakeun atuh sia teh mana corona mana cokor mah. Ieu mah sanes corona, ieu mah cokor mah. Mangge aya kekeogan terus rokokeun gitu nya. Tak ieu teh kan berlebihanana dikhawatir ku syukuri. Tapi kasih syukuri ge wah beak segala proyek segala rupa kembali. Ya akibat daripada corona. Jadi sababi kadang-kadang dijadikan rujukan hakiki dipohokeun. Punten-punten hadirin sadayana, kemautan al-mautu ya'ti baghtatan. Kematian datang secara tiba-tiba dan aya sabab dan sabab dan eta urusan Allah Taala. Ketika berbicara sababi punten timbul nah hati-hati ketika ada tanda kanya amanah nantong leuwih. Sare lebih jaga jarak terus buku hari sholat ini. Sare jaga jarak di pemajikan 1 meter terdekat sama lima. Pemajikan di situ urang di dieu tengah peuting di kambulung. Ngapunkeun pemajikan. Ceuk dina hate teh tekan aing desa meter 1,5 bisa lebih ulin kali gitu kan nya. Ini yang berlebihanana anu diharapkeun teh. Tak ketika datangnya kematian wallahu a'lam dan urusan maut urusan Allah Subhanahu wa taala. Ngan mudah-mudahan kamu urang mah tong bakal dimautkeun sehingga cari tetep ke dina kaaya husnul khotimah. Dan kedua nikmati muka Allah dititipkeun, nikmati muka Allah dibikeun. Padahal kakang kalau rasa di bukit kagungan bojo, kagungan garwa, nikmati we pamajikan urang tong sabulieur pikiran pamajikan batur. Eceul boga salaki, nikmati salaki eceul tong sabulieur pikiran salaki batur. Model api hampura kang di bukit boga garwa dan pamajikan yang positif teh eta yang di rumah. Dan geuleuh ke rumah nabi aya kata maharam, eta we nu aya kabeneran abi tos gaduh garwa alhamdulillah. Bojo abi teh awewe nu aya. Ieu pamajikan teh digarap teh eta we da ieu lumbungna hak jeung kewajiban pamajikan yang hareup ka abdi sabab lumbung jadi pahala aya di abdi da ari panyakit pamajikan mah tigana sarua sarana teh mah lamun keur bager masyaallah ngan lamun keur bedegong masalah eta pamajikan. Pamajikan boga salaki panyakitna sarua. Ka pamajikan lamun diimah molotot lamun ningaliranan orang meletet sederhana tipis teh. Maka ketika berbicara bojo sarua pamajikan abdi keur masalah dibageureun urang ngadongeng ka pamajikan abdi teh daun di Cianjur ieu. Geus sare wayah ieu mah. Isu-isu eta pamajikan kan lamun nyiapkeun kopi aslina 8 gelas kira-kira. Bari disuwaikeun da beda cek batur abdi teh kiai, cek batur teh abdi ajengan padahal pun dan kabungkus ku ieu jiga ustad ya. Beda sok ceramah, sok kita ngawakto dari masalah ilmu macam tadi gede-gede urang dieu ngan ditakdirkeun ku Allah abdi sok kieu pandangna teh jiga ustad adalah. Maka pamajikan teh mensuwaikeun diri. Make pakaian ya Allah. Tatangga mulina baju syar'i, pamajikan urang mah sarmo make. Jadi hari sarmo mah geunaheun disasar molong joblus kan itu. Eta isu-isu teh bawa kopi teh ka 8 gelas. Belum bodoh nyampurkeun. Di mah urang luas gelas baca buka kabulangan. Akan mangga kopina ditampik. Nah cek loba-loba tinggal 8 gelas. Lah samingun mah aing teu nyumpeukeun. Berarti eta dia kopi 8 gelas teh stok samingun teh deui ka. Keur bageun teh masyaallah tong dikeureukeun ka pamajikan teh aduh subhanallah coba lamun akan. Boga pamajikan yang undang-undang anyar bakal bieur ka akan. Cek pamajikan teh kieu ka dia. Akan poe ayeuna mah urang nyeun undang-undang baru.
Maksudnya timimiti bentah wayahna akang anu nyamu, akang menyeusehan, anak asuh kabeh 8 keun bae ngojek ku mama heula. Asli nama meunikan yang ngojek daripada ngurus anak 8. Kadang-kadang pas salaki mah kabeh hapean budak sabeudeuh ge budak teh leungit teh kan. Pamajikan tas diseuhan rek moekeun pakaian. Katingali pamajikan nganggur udud da dihangkan kok. Ceuk pamajikan teh, "Kakak, mihape heula budak sabeudeuh abdi moekeun pakaian." Teuteunna budak mah di dinya. Di mana sia teh? Teuteunna di dinya nampun aspak. Teuteunna budak teh nampun aspak we kuluna pusakar teh kami. Celeng-celeng pamajikan moekeun pakaian dulu. Punten tah, beres moekeun pakaian seket pamajikan balik deui, da anak teh geus leungit di ka mana? Akang ari budak ka mana? Oh, tapi mah di dieu sia teh. Ayeuna sia teh joli lain tadi di tempat teh geus aprak-aprak ka MCK tuh maka ngalawan kekuatan moal bisa. Awewe mah masyaallah kan. Bisa migawe 5 pagawean dina waktu nu sarua eta awewe. Nyeusehan, gegero, ngistrika, ngagoreng tempe, nyusuan budak dibabak kabeh ku awewe mah. Mimiti nyeusehan, gajeleng kana gerokeun, mung. Seak kana istrikaeun, ngeng dilu kata. Nyeuseuh, gegero, ngistrika, gajeleng ka dapur ngagoreng tempe, serang serang serang. Keur ngagoreng tempe, budak nu bungsu ngadat yang nusukan. Dah awewe paling terkeluarkan jalan-jalan tukang geuningannya. Burayot bro sekaluar. Eta susu itu dikenyot ku budakna, punten tempe digoreng, budak nyusup teu ka halaman, da jalan buana. Serang budak itu kan itu aja. Serang ngan budak teh nyusu tengah bolong teh. Cek budak teh nah susu itu hayang jadi rasa nano-nano. Pangset aya, hasilum aya, keset. Ari masalah pangset maka hardi agak pamajikan keur ngagoreng tempe, kompor gas burung gede otomatis kelekna ngesang. Ketika kelek ngesang dicapluk ku budak, aku barobah tina Indomil jadi Indolek terkanya. Naon hari Indomil rasa kelek awewe mah gajeleng kana susuheun, gajeleng kana geroheun, gajeleng deui kana istrikaeun, barang gajeleng ka dapur dari leuwih teuing akhirna padili, ari tempe disusuan, ari budak digoreng pae budak. Itulah seorang wanita begitu hebat menggegahkan pangapunten di antawisna maka dina rumah tangga hampura euceun, hampura akang lain teu meunang nuntut tina hak jeung kewajiban cuman dina penempatan. Campuran salah bicara oke lah. Masalah ieu di imah teh euceun di bumi teh kalaresan genteng bocor. Meunang nitah ka salaki, meunang da tanggung jawab. Ngan dina nitahna kedah aya ngeunah. Tarajo salaki tas balik usaha, motor geus dipaehan, jeket geus dilaan, garawan ku euceun teh. Akan haturan berjeng sumping di pada malam ayeuna ka bumi teh. Mangga cari parantos disabikeun ku abdi cai kopina sareng malaungna ieu panginten pilih hoyong teh tawarna ieu panginten teh manisna ngantos hoyong teh dewi di eta mata tangga mana pada diraosan mah kelebus salaki pihak 2 batang kopi geus dicari punten nami tah bojo nyarios akan naon deui dinungna hapunten upami tos lengse dina lelesona upami tos salsena ari kitu kinten-kinten hari itu sareng kersa naon kalaresan itu kenteng bocor atau tilu dinten kecelak deui atuh mamah teh basa ti luhur ti handap Bapak kinten-kinten itu ikhlas hoyong palareskeun kenteng punten salaki nikmat salaki raos tapi lamun ditahna coba dia bayang salaki datang motor can dipaehan aja jeket can dilahan aja pamajikan geus ngelak cangkeng ngelawang pantau bari ngagan awang jeung pamajikan ari sia ngablu hayu omekeun kenteng geus dirupae bocor sakesan hiji punten salaki langsung naik kana subunan ari sugan teh diomekeun diulang subunan amekeun sabab naon da ieu pola nu salah gitu kan coba upami pola naraos mah contoh halaan ketika urang ngalanjut dina akhlak daripada Rasulullah anu mulia dulu Iki waktu kanjeng Rasulullah ka bumi kasampak Siti Aisyah anu mulia nuju mos Al-Qur'anul Karim. Kanjeng Rasul hoyong leueut tapi waran ka Siti Aisyah tapi ngabantuan ku gambaran nyaliran. Begitu ngabantuan cai katangan ku Siti Aisyah janten pertarosan.
ya Rasulullah labaik dan ya Umairah. Nah salira menuju bendung ka abdi sakotret korek abdi satutung rambut kaula bendung ka salira naon marga lantaran naro sapertos kitu. Jadi kata ngabantu cai ku anjeun teu miwarang ka abdi pan abdi aya deus payunan salira. Bidau Rasul sanes kami teu hoyong miwarang ka salira tapi kami alim awal ngaganggu kana cakarta anjeun sareng nu kagungan kalakuman haosan Al-Qur'anul Karim. Bidau Siti Aisyah panginten teu aya ladang kasayan kama abdi pantos kanu janten caroke dinten ayeuna. Bidau Rasul pilih anjeun pada ngalatih walidinya mangga ieu cai sangatkeun ka kami. Di Rasul disangatkeun ka Siti Aisyah, di Siti Aisyah disangatkeun ka Rasulullah anu mulia. Begitu indah pola rumah tangga seorang Rasulullah, bukan banyak harta, lain loba banda, tetapi ada akhlakul karimah sehingga Rasul mengatakan baiti jannati, rumahku layak surga gitu. Maka ketika urang aya pamadegan aya kahoyong tinggal heula situasi. Pamajikan ditanyakan kopi, kunaon telat datang, kalau kamu kan. Semenit kopi can datang, cewek jeung mutu joget di buruan. 2 menit can datang, oh senok jeung garpu ka kalayangan. 3 menit can datang, gongsol di ruangan. Tinggal heula, kunaon pamajikan telat nyeun kopina, si horeng keur ngurus budak teu tilu. Pamajikan ditanya kopi tetep sehat, budak tukang garina hayang balon. Lupa teu beuring gula tukang balon. Jero tukang balon pakai sepatu roda atau lupa tadi. Beres beli balon, lupa ngais hayang bikin KWC, bawa KWC. Beres lupa ngais, si bungsu dengan ngawelu bawa KWC. Paingan pamajikan telat nyen kopina, da punten waktuna kasita yang ngurus heula anak urang. Nah, janten moal aya di pasieun jeung moal aya pirobogeunna. Ieu mah pamajikan rek ngopehan budak karek mangaragamang kana bujurna salagi geus teu keleuhan. Berembung pemajikan minum kopi, jual cok, wah budak mati kasih waktu itu, ucuk balik beli WC, diinum kurang gula, eta ogo kabina-bina jeung hebatan gagadah sorangan meuli ngeuleuh kadua kalian, pamah kurang gula, balik beli pemajikan, pokok budak can coba kene kan, ucuk balik beli WC, pamah kurang kopi, beli pemajikan kopian kan, eta pemajikan bolak-balik WC, kopi WC, lain kopi ABC kan, kopi WC. Hari ini kan jadi minum terakhir pan salaki dengan belum cek salaki nanti mama iya kopi teh asa aya kopetan pantes sebenarnya naon sababna pamajikan keur ngopehan budak tinggal santan kopi atuh peting kilu seeutik wajar gitu kan nya maka teu teuing komo pamajikan ya Allah ngadugur ka PHP-an dina duit ge mah asli tenan mah ka duit 50.000 bunga pamajikan bukan duit gocap ningang teh pabebeurang teh salakina mah mau diundur tadi sabungkus ada duitnya heuh tadi we heula cokot deui 25.000 tadi kan jeung kopina sakalian duitna heuh eta deui we cokot deui goceng ka nyesah 20.000 dina leuweung eta pamajikan tempat karang dahar kudu ngabring deungeunna di miti asin tek-tek bengek datong kudu aya sepat kudu aya teu jabrik teu gunul teu dicapar teu dipikok teu dimohek kabeh kudu aya sama kudu tilu rupa doang hunjang jeung sama tarasi lala ditarik kabeh tina galengan walang geni joge antaran beurit antaran meong aya kabeh dinya eta sayur di miti sayur lodeh ka sayur redek aya pang babari-babarinan yang sayur mah jeung sayur haseup tilu poe tadi handeukeun asongkeun ka salaki eta pamajikan bingung yang ngatur duit kumaha deungeunna kudu aya encan budak dalapan kabeh jajan ngabring kan punten-punten di Cianjur mah tukang dagang kate asong-asong kana lawang panto itu beberang potet-potet datang ada berang seetik tahu gula datang pas sore tahu gepeng jeung tahu maribu aya teh encan jam 2 paket keleuweuh di dalam kantor can jahat nama paket teh da paket teh geus keleuweuh jam 2 teh paket ya ada satu ngandung teh aya gula sabar teh mah aya Shopee usaha Udarwa oh di Shopee aya jam 4 datang deui paket pandieu tas maya hengge di mana ieu Shopee aya di denge-denge eta pamajikan anjung teh ngan si Shopee we hayang kabeneran tapi boga tatangga si Shopee tukang bala-bala da coba ngomong ka si Shopee eta gerwan urang Shopee ka dieu sia maneh anu cenah haji ieu ari nganyungkeun barang ka pamajikan teh beda heula ka urang dan nulieur mayar mah sakit urang cekek teh eta si Shopee jual natalah apa kan kela Kang Haji cenah mah nya ya bala-bala diajukeun eta
Jadi pamajikan paribasa urang moayang di si Sopi, seri di Sopi kan 2 kali nah kan. Kang Haji mah cenah teu gaul polohok nyebut teh. Dan teu ajengan disebut polohok bukan bala-balakan. Teu gaul Kang Haji mah hari itu si Sopi mana atuh? Eta mah si Sopi pamajikanana lajada. Anu ngabesan jeung aku laku cenah. Boga anak teh di oh tetekannya mata urusan nganyup malah tong lieur kan pamajikan bidang sorangan kali siapkeun we duitna ya nya. Jadi sanes masalah ini itu nah cuman dina penyikapan model aja urang uingkeun deui nyuhunkeun ka caroge boleh nyata ka salaki mangga tapi tinggal di situasi salaki datang teh salaki balik usaha katingalina apakah bunga bari pernah apakah katingalina camerut apa bangkrut tinggal itu beungeut salaki datang TK Ima salakina jika nambah bulut usahana lempang kat kagaweongan jika lampayangan pegat tali kamah geuningan kalayang udud jarum coklat geus nepi kana garuna diidak kada eueuh deui kan rancatan kali sapoto beungeut hingga jika eta geuning juga bungkusan loteknya berarti caroge euceul keur kahayaan teu pernah tong makangan dongeng hayang-hayang daripada dibere kalkah rancatan sapotong pindah kana bulu bejetan. Ya, tetapi upami ningali caroge bunga silakan proposal diajukan kayak di ACC ku caroge. Datang teh ka imah salaki gagah eta leumpang ka kacrok-kacrokan di pampir ka beurang. Leumpang ngagega kelek diangkatkeun duanana ka jigaro pokok leumpang gejel. Loba duit salakina keca katuh we kelek na bisu salaki euceul. Ninggal bakat loba duit udud 15 batang diseunut kabeh lebih ka poek beungeut ku hasil. Terloba duit salaki kecil teh hari itu mah genah hari itu mah pernah silakan ajukan keinginan tong boroding menta sapoe 1000 2000 bahkan langkungna ge dipasikeun sabab salaki keur kaayaan dina genah salaki keur kaayaan dina merenah. Jadi sekali teh lain masalah ulah jeung ulah teu tetapi dina waktos jador geunana mata sederhana filosofi dalam kehidupan andai suami ingin menjadi raja maka permaisurikanlah istrinya. Andai ibu menuntut suami ingin menjadikan ibu sebagai permaisuri, rajakeun ku eceuk. Lamun akang hayang Rasulullah keun Siti Aisyah keun bojo urang. Lamun eceuk hayang Siti Aisyah keun Rasulullah keun caroge eceuk. Ari kitu mah patojanina. Pamajikan dituntut sudah jadi Siti Aisyah, urang tiga punya hal kene moal adekeun sinkron bae ka hakikannya. Dan tadi dia kada aya sinkron nasi anu jelas hiji kakang hikmahna. Wih kana pangkal bahasa. Setelah anu mampu tadi bahasa aya ieu takdir Allah. Nomor kedua naon hikmahna Kangjeng Rasul diisrokeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Urang wih heula kana statusna masjid. Masjid adalah baitul musyarrafun billah, masjid adalah mulia, masjid adalah agung, masjid adalah suci. Rasul berangkat awal dari tempat anu suci berakhir ke tempat anu suci deui. Naon hikmahna ka urang? Teu aya sanes mere beda jeung mere contoh ketika ngaberjalankeun hiji perkara awali dengan kebaikan akhiri dengan kebaikan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa mimitian kudu halus tuntungan kudu halus seperti mana sederhana dia wekanlah lamun urang berantas capek gawe datang pentingnya saya dulu isare pernah teu akang kaemun pernah teu ibu kaingan apakah isukan bisa deui ngariung jeung kulawarga apakah isukan bisa keneh amprok jeung tatangga apakah isukan bisa keneh jajan di warung tatangga apakah isukan bisa keneh maraban hayang pelung dipika cinta wallahu a'lam buareuna sare urang jadi sare nu pameakan isukan teu amprok di jeung urang isukan teu kumpul di jeung kulawarga ku kituna memeh sare titip diri ka Gusti sabaraga anu kawasa bismika Allahumma ahya wa bismika aku dengan subuh diberikan umur ka Allah syukurkeun ka Allah alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nuzul minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa dina sare gecan katerapkeun. Da urang mah teu pernah hafal apakah isukan amprok di jeung urang apakah isukan amprok di jeung kulawarga da ceuk tadi teh al mautu yati baktatan minimal ari geus disarekeun ka Allah aya dina pangangkeun mantenna. Dengan subuh diberi umur syukurkeun ka Allah alhamdulillahilladzi ahyana. Urang mah nu eta teh sok diserekeun ka tukang tarhib sanarayaan teh. Leuheung tukang tarhib teh masih kene gede tenaga.
dan sekali panjenengan tukang tarima di mana-mana pasti umur nanti 70 tahun kapaek nageun teh. Jarang bedasnya sarua dina sedake mata kamu babacaan anak geus rada kagaleong aja da hunturna geus leungit saparapan. Seok ka masjid copot sampai ke trotoar ngagudangkeun ka tangga bedas kene ka di tanah laut. Garuda anu bade garuda nu moal gugah pamalolor deui ceuk aing teh cageura ge kitu ya. Dolor-dolor nu di luhur kasur baraya-baraya nu nuju ngabeca ti ngabeca naon satengah tilu aing kitu nyaho. Alhamdulillah sandi baheula tah kitu kan. Nyamun di mana aya pom maot kudu diceklokkeun macana. Alhamdulillah waqtos barang tos nunjukkeun kana jam barang dideuleuh jamna leungit aya nu maot. Eta api-api anu kamohoan. Alhamdulillah waqtos barang tos nunjukkeun kana jam aya nu maling si goblok cek hati-hati. Atuh seak teh tangan mah udah geus salah da kabeulaan ku goblok. Alhamdulillahilladzi ayana bicara aya naon saja. Pada matana mun jelas teh matana macan teh. Atuh ceuk tanganna bari morongkol teh sakalian we jeung bobocosna. Digaskeun sugan rek balik wa ilaihi nyungsep molor ieu eta. Punten di dieu simkuring sanes ngahinakeun kalimah agama, sanes ngahinakeun kalimah agami. Di sini ada pesan sederhana kan, ketika aya salah wajib diomekeun, ketika salah kudu boga niat hayang bener. Tak ari di Sunda mah hampura kan kadang-kadang ningali jelema salah teh katutupan teh jeung kabungkusna teh lamun teu kuuyuhan ku pirang-pirang. Lain siga masalah wae lah, geus pirang-pirang daek oge teh eta. Eta nu ngahalangan di urang teh. Aduh parah Allah geus uyuhan sakitu oge. Jadi aya uyuhan jeung pirang-pirang menerangkeun teh henteu eta. Sedangkan hampura itu di surga engke eueuh lawan grup yang pirang-pirang. Eueuh lawan grup yang uyuhan. Sugan ka bakal ngabri grup mana yeuh uyuhan. Grup mana yeuh pirang-pirang. Teu aya ketika salah wajib dibenerkeun, ngan ketika ngalereskeun teu aya bijaksana eta. Jadi dia bijaksana teh kan. Model aya tetangga datang ka urang. Rek ajengan rek lain dari naon kumaha we jawab. Ajengan, kabeneran umin teh boga sapi hiji, atuh halus montok. Sapi naon, sagede naon, sagede sapi urang. Kitu kumaha? Boga niat hayang kurban. Halus boga niat hayang kurban mah kabeneran keur era jagina ajengan syukur atuh. Ngan ieu ajengan teh naon? Eta abdi hayang kurban ku sapi hiji bisa teu 8 kurangeun. Ulah wakana dicarekan teh kan bisa teu abdi lamun kurban ku sapi hiji 8 kurangeun eueuh kateranganna pokok kepet cek wae ulah kitu kan. Cek urang teh kumaha? Oh akang teh boga sapi hiji hayang kurban 8 kurangeun. Bisa teu ajengan? Bisa. Asli ajengan asli naon teu bisa jeung kalau bener teh sapi hiji 8 kurangeun bisa. Ari kitu kumaha? Bawa ayeuna jeung sapina ayeuna kita bawa ka dieu. Ini teh pas ini teh ajengan ngan kade poho lamun engke amang nuntun sapi tuntun oge domah hiji deui. Jadi bakal ngeuh atuh jawab teu meunang-meunang kene ditambahan ku domah hiji we. Ngan peda dina ngajawabna teu matak jadi pusing gitu kan. Teu matak jadi amak aya sadrah gitu, aya ngeunah gitu kan nya. Maka ketika berbicara agama kewajiban urang silereskeun di mana tong waka tepi, tong waka jauh, tong waka kan angkat ku angkusakum wa ahlikum naro sing emut Rasul ngancam inna asyadana sadaban yaumul qiyamah man jahila ahlahu banget tersiksa di kiamat kelak anu ngabodohkeun ka ahlina. Kukitu nahan kali-kali magerohan bojot. Maka dia aya naon budak gerohan kabeh maksad urang ngariung jeung bapak dahar lain sia teh terus diajar agama. Agama nu mana? Nu bapak bisa. Anu teu bisa urang teruskeun da Allah ge diwaran fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Teu bisa mah di urang ulama rea ajengan raja kiai teu. Mangga bapana riungkeun bojot petel pamajikan kan.
Indungna hampura lain bapak terpercaya karena kalimah agama ngan bapak jadi pimpinan rumah tangga tangtos mungkin di hadapan mahkamah konstitusi paling tinggi Allah Ta'ala bakal diperintah pertanggungjawabanana mumpun aya kesempatan jam pemianan urang musyawarah ke urusan agama hampura indungna kumaha jampe wudu teh da kolot baheula mah nyebut teh kana babacaan teh jampe teh kumaha jampe wudu teh teh timhanap mantap indungna kumaha jampe salat teh rendeng mantap kenapa teh tapi bidang-bidang teh ditanya pamajikan muslim indungna kumaha jampe halus teh papana saya teh bina-bina tika ieu jampe halus udah ngaji ulah bisa tauhid percaya ngan bapak yang ada di bojor sorangan dengekeun ku bapak hari itu jampe halus mah apa yang dieu jampe pelek berarti balau ge saudara baca pamajikan maca jampe halus bari amok-amokan atuh kasabarangka Palembang kali bari teu mau buru-buru aja dengekeun sok Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu rabbal hadasil akbari rakaataini mamuman lillahi ta'ala. Eta salah tidak ngulangkan. Kela pakai di rakaataini. Sugan zaman Islam hanya rayun. Dengen kan atuh kucing nu cageun. Udah aing kita budak-budak teuing. Sakali deui. Dengekeun. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Rabbal hadasil akbari rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Salakina cek salakina sami Allahu liman hamidah. Pandeo saya mah ka tetatonya. Tuh hadirin sadaya naonean urang tah. Sok segera ari numpak moal peuting jago ades can bener kene dorak awe sanang-nangkannya. Gitu. Bila perlu makan bojo teh kurang teh wudu nepi ka salat teh diseret teh. Indungna asup sia ka WC. Paman atau di WC saya kamar kalau enggak lain eta sudah imah nang atuh wudu sia di mimiting kitu jeung ieu nabi si aya ngomean pamajikan saksian wudu nabi si aya omean beres wudu seret ka pang salatan indungna asup sia ka pang salatan paman atau di pang salatan saya terlaka kamar kalau enggak lain eta aing mah naon atuh salat di mimiti sia ceuk ajengan muftatahatun ditakdir wa muftatahatun ditaslim salat teh kumaha gerawan pamajikan ilmuwan garawakan ngan lamun pamajikan aya pamenta ulang-ulang loba alasan harus siap pasang badan jeung pamajikan teh akan pan abdi mah salat bener teh teu timu salat bener teh teu bisa jika tu contohan laku akal lain melak cangkeng bari kolot ye urusan salat mah cetek aing teh tukang ngaji tulisan cang pengajian di madrasah anu pengajian di mana-mana aya pengajian pan aing teh tara ka pengajian sedeng. Nah, lain gitu kan, siapa sang badan gitu. Pada hari karena sholat mengalip saraya bodoh ngomongkeun kalem kan. Disambeut ku babaturanana. Mang, hayu tuh urang lihat bisi kaberangan dan ngajawab teh seragam di mana-mana. Kedaguan rek sholat heula sakedeung, tah seragam. Tuh nu ngajawab kedaguan rek sholat heula dalila eueuh. Maka sholat teh sakedeung, ulu di dalam kerjaan masjid. Dapet dok geus teh ka bariru teh beunteungnya maka kabeh HP ka urang dieu bisi aya nu sok salat balap kene tong make kopeh hideung salat make helm biar amankan ngomong ke tarawih kepala orang ngaran-ngaran tarawih kalau mah jangan diharapkan punya penumpang ieu mah di abdi we ajengan tarawih imam teh 4 nya 4 imam tak anu tilu mah galih jam 4 teh beres jam 8 teh beres kan aya imam hiji jam 8 lebih 10 menit dah asli ka imam AWA jamaah Kang Haji upami tiasa mah eta imam nu nomor kaopat mah retul we dadoyok cenah kitu eta dilebihan 10 menit teh menit mumpung kan malam pertama abdi nu imaman bisa pajarkeun mung imaman Allahu akbar abdi imaman Bismillahirrahmanirrahim geus rame gitu kan anjir gawat ya gawat itu bukan itu eta di bawah tarawih bener teh nyebutna teh gawat Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin dan geus takbiratul ihram ge ngarani deui kana tihan teh ngadaguan waladolin meh teu dilanangkeun deui jeung siga boga nepi ka kajadian teh lamun uing maya imam ka ida makmum gitu kan ari imam mawana beunang dina 80 ari makmum dina 150 otomatis balap kene makmum daripada imam. Ari kabarengan si imam gondrong uluna hati cak beureuh nanti kan teu dihanap teh
Oh lu gak bisa naik luhur. Terus tapi kalau luhur makmum rame kalau kita imam. Imam ayo video cek imam teh rek pala-pala tinggal mana adegannya mubtadahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim lalacuan pamajikan salatna lamun minta dicontohan siap pasang pada contohan urang siap minumnya ku bapa dicontohan salat anu bener ngan di HP pareuna heula listrikna atuh teu kaji pamajikan lalajo bari poe dengan terus sujud teh bergudang-gudang pamajikan ngahulang kunaon salat kita sujud lalilah teuing barang cetrek lampu dihurungkeun katingali ku pamajikan salat dongeng geus cengkak da kumis kecepet ku talumbu atuh heureus tah contohan pamajikan teh salat di sabangsa jeung sabangsana beres garwa lungsur ka putra lamun gaduh putra kasep lamun lalaki geulis lamun awewe hidup teh ku bapa di pasantrenkeun hidup teh ku bapa di ngajikeun semua geus nepi kana manahan ca agama geus tamat kana Al-Qur'anna alhamdulillah geus ngaji kana kitabna nuju ngeureuyeuh kitabna mun diaji namanya tidak mubtadi naon tidak mubtadi teh balik ke sabina jurumnya dijat dari kitu bapak kumaha bawa sia ka dieu jurumnyahna maksa dipetel ku bapak hari kitu tong ditanya bapak ge kieu-kieu untuk tunggu rorongkong kobong malah kodar sabina jurumnya dijat mah tanyakeun ka guru bapak bapak tiba heula teh bisa sih gini teh budak bawa kitab kan kade ka buku budak jurumnya dibuka baca jurumnya heureun bapak fa amma dhamatu fatakunu alamatan artinya bukan doma 40 baju di Jakarta bingung gue pikiran bab zakat pakai nyelam di jurumnya segala rupa santri ayeuna barisaan subhanallah keur masak we ditunggu pakai dalil man masaka bila masako fala enak Allah lamun masak tuh pakai masako ya tidak enak lah aja gitu torojon bawa dipotok tidak karung ada dalil dia manis naik potokan fala faida idza dibulain amis naik potok wa merasa pahit lamun dibulahan atuh akan iku sia kali berbatu tarajo teh anu labu bauna conggul punjunur cokor ditajong nyari bukan itu nakangnya tak iya betul kurang kalimat tak alhamdulillah disieun seueur generasi pasrahkeun ka ajengan pasrahkeun ka kiai kakajengan abdi titip murang kali abdi tilu sabirang mulyana sabindampa nyangakeun ka karsa ajengan panggeusieun teu utakna panggeusieun udupna ku ilmu anu manfaat dunia akhirat abdi titip murang kali abdi ajengan sakantenan titip jeung dahar-daharna oh rek sakeun ajengan maka titipkeun jeung dahar-daharna barang bere tong ka ajenganna boga mere teu boga teu kage maksakeun da ajengan sadaya insyaallah lillahi taala kalau rasa ka haji gaduh sedekah kanggo utama ka ajengan ieu mah kiparat we dosa abdi bisi netes teh bahkan jantan putra bisi ngahijab jeung ngahalangan kana hasil ngala ilmuna ieu hoyong ditampi sedekahna bilih bantah jadi jeung mata ka putra abdi sedekahna kada ditampi ajengan ngajawab aya Bu Indah li ila kalimatillah abdi ikhlas karena Allah bawa deui duit mah bisi eueuh jang jajan barudak ajengan wayahna terima di sedekah murang kali we meh encer beuteutina meh encer otakna bawa deui duit mah bisi kujang meuli beas mah ajengan wayahna tarima bawa ajengan tarima bawa ajengan tampi bawa ajengan tarima bawa ajengan tarima da gede mah henteu nyata politik nah tarima oh biduit ajengan teh tapi hari dipaksa terima ajengan tarima teh ajengan apa yang dipaksa dieukeun dari maksa mah pesakan mata kadenya kan lucu lamun barang bere ka ajengan karek nyebutkeun ajengan bios sakali tong sok dipesakan deui ajengan geus sarua jelema ngakulon teh gagal proyek ka ajengan urangna kudu peka gitu karek nyebut sakali bios pesakan deui teh kan ajengan atur lumajang we kanggo mese rokok ari cek ajengan teh bios karena Allah oh nuhun atuh ajengan pesakan deui we ajengan teh ngakulon si goblok tebekak euy maka minimal maksa teh 3 kali teh kan komo lamun nyebutkeun bios leungeunna joget kene geuning jahat ieu mah bios teh bios tapi bios apodo teh yang tukang jalan gitu ya maka kurang udah ngapel tapi eta mah ajengan di itu ada di mah di luas sadaya kannya ieu mah di ditu di Cianjur ada sudah eta wing pisan teh kan dan awang ikhlas mah gitu jadi mudah dikata sulit untuk dikerja ingat lagi kan aya nu maot dimalen ngaji kadang
aya nu maot dalam mulut teh kan jeung eta nu maot teh beda heula di ujung maot we diumumkeun sampai ke kan da eta jelema teh rupa-rupa di abdi mah nu ngumumkeun nu maot teh aya nu ngumumkeun nu maot sama sekali teu arti ku abdi. Para ibu, para bapak, abdi mun ningakeun yen si eta bil maot geus eta teh. Ceuk aing teh si eta teh saha teu beda. Aya nu maot deui ngumumkeun deui RT eueuh di KMT ka mana pan maksakeun ngumumkeun. Pan ari ladang tina maksakeun mah kadang henteu teh teh. Model jelema lulumu teh tah tutup atuh mah heuleung bade teh teh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hum yuqinun. Atuh balik kali hadiah deui wae kan. Ieu jelema ngumumkeun nu maot cekak cara sampai ke para ibu, para bapak, kecuali para suluk sareng para bola. Abdi muningakeun alhamdulillah. Kami mitina geus gelo alhamdulillah tadi. Alhamdulillah karesana Mang Tardi namanya nonton alhamdulillah. Mudah-mudahan eta nganturkeunana sing sakinah mawadah oge warahmah. Ka cek aing teh waspangan teh upaya teh pamajikan dibuka kawan. Udah nah maksud deh order di sana ibu tak order kan mau teh kan pemajikan tuh gelo-gelo order di sana hari itu lah gua capek hidup kertisen dia mah jadi eta kapangaruhan ku pamajikan kan salin kan beres salin gidik nyimpang ka warung kopi hideung sa bungkus rokok satengah lepus udut kopi bea geus hadeup hawa ka tukang warung lawan kok mah engkewe bayarna mah balik di kuburan. Da boga arep-arep menang bayaran teh kan. Kata ulah tomat teh bener ulah kan. Cek tukang warung siap Kang Haji 86 mantap. Ini teh kapakan. Ini eta main kagoler keneh kan. Kagoler main cek urang teh ieu teh dikuburkeun mah. Atuh erek cenah Kang Haji. Buru keunah kuburkeun disirup di riweuh teh. Nyata cenah main lege. Kalah ke jeung aya lege we teh. Da eta tadi ditawaran kopi teh malah pakat geus boga saragam bodas sok lagi cerita kun bus hujan listrik kan tanur turun kan seplo sekep raksukan pulau tanur kadok aing tilarana kaluhur ceuk nu kapapaitan Kang Haji atur nu majake ieu mah kang meserin sok ada ceuk urang teh wios tekedah lillahi taala oh nuhun atuh Kang Haji pesakan kitu gimana teh kan ceuk urang nah teh sigoblok pan aing teh kopi jeung udul bayareun hese ilas teh kami aya nu maot teuing ngabebrek ember masjid kawas dieu tarame ada roge ka salat mayit lain nu kapapaitan ka mananya euy ari kitu kumaha mannya we aya can bare bayaran cenah kitu mah jadi ibadah teh kawas kulis ya mah oh nya euy deui teh jamaah di heueuh kan keur ngadongeng tara jalan kapapaitan kawangto para suku para anau abdi salaku daripada wakil almarhum ngandungkeun anu kasayan para sepuh para anu sadayana di abdi atas nami kulawarga ngahaturkeun nuhun anu saageng-agengna kanggo pembalasanana ku abdi sadaya sakulawarga disanggakeun bae ka Allah Subhanahu wa taala. Asli mang jelema kami ngabuleng tah. Anjir lepasannya lepasan di botan kita. Ngaharuleng kabeh jelema eta kelo aya nu dinanyakeun. Mau pakai duit teh ada cek jawaban teh pada Kang Haji di mana da pun bapak teh ngantun keun teu wartos heula atur nuhun we ka sadaya baraling teh kan eta keur balik aya kene nu ngomong nah atuh dicek gablek duit mah yang modal ayeuna aduh ternyata ikhlas teh sehedatnya ikhlas sesuatu yang sulit tetapi ketika orang dan niat mah nyamangga jalan kerja mau datang ikhlas 100% orang mah dadal dia biasa gitu nya ngan minimal keuna kana aturan pada ayeuna urang netepan da hayang ikhlas sampurna teu sesah atuh mata kiatos jeung yakinna ku hebat-hebatna netepan ku hebat-hebatna salat karaos ku al-fakir ku al-hakir ku abdi upami abdi nuju aya kersa taufik hidayah dilungsurkeun ku Allah ngiring syahriahan ka pun guru ngiring mingguan ka karesapin guru ketika ngabahas urusan salat rarasaan teh geus bener ternyata pomeaneun dina salat aya wae kan masyaallah berarti bener salat adalah ibadah terhebat kadang-kadang pan urang salat Fatihah dibaca rukun jeung salat beunang hate nyarekan tatangga salat di gigireun masjid dina jandelana
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keur salat aya we tatangna imah numpak motor pangbuteuna. Kabeneran eta tatangna numpak motor beuteung teh boga hutang ka urang ka. Dah hate teh hideung nyarekan tatangna nu imah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Aliwan goblok motor beuteung Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Berarti mata beli motor beuteung ge duitna loba. Ihdinas shiratal mustaqim. Ari ka kira maya hutang. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lah beres salat mah ditagih sia wae. Teu mere dabor bae golongna teu. Keur salat teh rek katakan. Eta awewe keur salat teh hate meureun atuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awar-awar di kajauhan kadenge ngajerit tukang kredit minta duit bang emok ngagorowokan. Dan gebok kan hati awewe alah sa tukang kredit dia. Kamana ai kudu nyumput ta salat teh. Keur salat pikiran nyumput mata pangingan paingan salat sesah. Masyaallah kanya Rabbuna Karim maka jelas wasyaitu fil amwali wal aulad. Urusan harta benda kadang nepi kana ibadah tapi urusan ibadah teu milu kana harta benda. Sawah mah milu kana salat tapi salat jarang milu ka sawah. Cobi upami leres ayeuna salat milu ka sawah. Jelema keur gawe di sawah macul. Celok diangkatkeun pacul ka luhur dan ditengeukeun kana hancah atawa kana galongan di masjid Al-Falah kadenge nu adzan lamun salat milu ka sawah eureun gawena. Begitu pacul rek dihantamkeun kadenge di dieu Allahu Akbar Allahu Akbar. Allah salat euy lohor manten. Pagawean mah bisa disukan lohor kumaha lamun katinggaleuh aing keur macul tuluy paeh kabayang tanggung jawab di hadapan Allah tinggalkeun sawahna kenceling balikna ucul-ucul beberes jalan tetepadan ngan kusapam teu milu kan. Allahu Akbar Allahu Akbar. Kagok anjeun jeger kan manya aya kagok nepi ka satengah tilu. Dari bahasa kagok mah saeutik di mana-mana oge. Ieu mah kagok teh nepi ka satengah tilu, beres setengah tilu lain balik ka kadayang teh ka kalapa. Ngalinting we geuning mas berantai atawa si madu geuningan. Dah nyarane ka kalapa udut we kan. Datang angin leutik sepoi-sepoi ada sari pendek. Ieu udut teh setengah tilu teh kan. Bangun usap we sare. Angin leutik eueuh kornyum angin gede. Angin gede datang di maka datang kalapa nya edot kaluhurna kalapa tilu mangga resot kabeh murah kana guru jalan meneukur hees kana pentang kalapa dak detok ae tinggal kalapa teu lohor teu asar punten-punten janten jelas sulit kangnya mata paingan dina tempat masyaallah seueur gogoda teh ieu mah diantawisna 22 pamakruhan anu diseratkeun ku Syekh An-Nawawi radhiyallahu anhu masyaallah. Lamun urang rek salat hoyong miceun heula. Lamun urang rek salat hoyong kahampangan heula sabab karimbeun salat ka. Allahu Akbar. Mimiti mah mulus teh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waradhdallin amin ka. Mimiti tak wujud hayang batu, mimiti ge sakawat teh. Kalah bapak saya wae. Mimiti bujur bae. Dina tahiyat ribuh tadi kan. Dan kami perakat tahan awalun ke orang teh. Pokoknya aing sholat kudu suksesnya. At-tahiyat mubarakat. Hari bukan. Demikian kabereut tadi tahan awalun tadi. Hayang nasikan ditahan satakara kebun dengan keulung salam. Assalamualaikum dukum. Batal teu salatna kan batal. Naon sababna da memeh nepi kana minta lapan assalamualaikum bujur batuk manten. Batal salatna. Kumaha mun ieu assalamualaikum batal teu henteu hanya mito apa sih? Naon sababna da teu nya meureun makmum mito jeung biar teh kapopok teh kanongeng pan mito kana teu mata sing sase piceunna heula mubtadahatul bitakbir
teh teu hari masalah itu jeung dina da persik maka tenan hari berbicara fikih maka lebarnya berbicara fikih mah di takbiratul ihram Masya Allah urang mendapat hak Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu riwayat hadis daripada tentang ngangkatkeun panah dina takbiratul ihram versina aya 2 hiji aya nu nyebutkeun di dieu kadua aya nu nyebutkeun di dieu di luar daripada mazhab Imam Asy-Syafi'i ngarangona hampir mayoritas di dieu. Nah, kebijaksanaan seorang Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu 2 takbir itu diamuk 2 nanakan. Upami takbiratul ihram di dieu, upami takbir intiqal di dieu. Itulah bijaksananya seorang Imam Syafi'i terhafid kan. Dan kedua nanakan diamuk. Ari kitu teh teu make ngangkatkeun teh dengan naon kan. Ya, kana naonan pun gawe. Angkat bulan gitu nya. Pangapun tanda ayat dan ciptakan namun antara Allah Akbar jeung muqarranah hate usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu asri atau usolli anu sanes. Ketika pandangan tidak bergerak punten modelna dahar mah eta teh geungeunna. Dan pokona mah sanggup. Takbiratul ihram nu wajibna Allahu Akbar jeung muqarranahna ieu pelengkapna. Nah lamun eueuh sama sanajan geungeunna loba disebut tahap, namun disebut kan sunat yang ngabri, aduna eueuh, ieu jadi masalah teh kan. Gitu nya. Ketika takbiratul ihram Allah, supaya begitu takbiratul ihram. Allahu Akbar berarti namahan kana hak nu dimaonan. Sabab kalimat takbir kedua hiji lapan Allah dua lapan Akbar. Allahu Akbar. Maka dina lapan Allah selalu setengah kira-kira 14 detik. Allahu Akbar. Jadi lamun di Allah kebelah aya anu maot. Allah. Tuh yang aya anu maot. Allah. Lain kata ngapa? Allahu Akbar. Beda cara dina luar wajib boleh tanya. Dina tanya kesampaian begitu kan. Genah tadi kan. Tapi tinggal di dalam referensinya alif ta tasdid jabar atta jabar ta haya tasdid dr bin atta bahasa gitu. Upami di atta teu eta mata kursa ke salatna teu mata kalau eta mah sunat anu da kurang sampurnana. Atta cek mah teh sumangka atta hayo kang rasana teh. Nah itu maka kan urang sok catatan para mualim urang, catatan para kiai urang minimal hasil Isra Mi'raj Rasul itu adalah salat dijagi masalah netepanana. Nah naon hubunganna ka haji antara salat jeung Isra Mi'raj kang Rasul? Jelas hikmah terakbar adalah salat, urang rengkepkeun jeung Isra Rasul ceuk tadi di masjid ka masjid ngarebeja ka urang halus kana halus. Allahu Akbar salat dimimitian tungtungna assalamualaikum. Mimiti asma Allah dituntungan oleh asma Allah. Mere beda nu kadua kalina ketika kita berbicara bentuk yang hadap ke Allah, bentuk ibadah pekesian ke Allah, oge tuntunan ke Allah disebut lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala kan pengabdian urang ke Allah. Allahu Akbar keluar salat assalamualaikum. Assalam adalah sebagian daripada asma Allah. Oh dan jelas satu urang teh beureun kudu diajar karena Allah semaksimal mungkin sebisa mungkin. Saya mah hayang ka puji, saya mah hayang ka alam. Tong sok ngadengin kana urusan amal batu, urang geula-geulaan. Da husnudzon leuwih indah daripada bersuudzon. Suudzon mah pangapun tentang boroni dina salah, dina bener lagi jadi dosa. Tapi lamun husnudzon, insyaallah bakal janten kaskaya. Kajanten para sepuh para anak sadayana ketika berbicara Isra Mi'raj Rasul ceuk tadi tampi ku kaimanan logika lain arti moal katarima ngan akal urang leuteuk tinjang dari mana. Kang haji hayang katarima ku akal mangga. Rasulullah anu mulia aradul basyariyahna sami adalah kawas urang. Jadi ketika disebutkan Isra Mi'raj adalah khariqul adat ku tadi teh ya. Model akal ayeuna mung adat leumpang nasireum kawas kumaha kan. Lamun aya sireum leumpang dinyati sancang nepikeun ka padalarang teuing nyakeun waktu sabaraha heula ceuk adat sireum leumpangna kumaha. Gitu kan? Tapi hiji waktu aya urang sancang kaluar ti imah make motor make jaket.
barang ngaliwat kanagang di eta jalan dina rambutan seueur sireman aya hiji sirep murag-rag murag kana jaketna tukang ojek celaka numpak eta kabeneran eta tukang ojek teh ingin ka padalarang punten sirep numpak kana jaket tukang ojek ka padalarang moal nyiepkeun waktu mimingguan moal nyiepkeun waktu popoenan dalam hitungan jam tos dugi ka padalarang. Rasulullah manusia sami kawas kurang sadayana tetapi punten ketika Allah nu berkehendak ketika Allah anu kagungan program teu aya nu mustahil kanggo Rasul biasa angkat sehebat apapun sespektakuler apapun margi Rasul sanes Isra ku anjeun sanes Mi'raj ku anjeun tetapi diisrokeun sareng di Mi'rajkeun naon tujuanana dinuriyahu min ayatina rek nembongkeun ayat-ayat Allah di antawisna rek ngajawab persepsi daripada orang Yahudi jeung Nasrani anu geus ngampayekeun ka umat waktu di baheula keneh tong diaku lamun aya nabi jalurna kaluar ti Israel kajalur di Yahudi. Orang-orang Arab membantah tidak ada turunan nabi selain daripada turunan orang Yahudi. Nampakna ke Allah diangkatkeun ka Palestina aya Al-Aqsa Rasul terang pantau sabaraha pernah sareng para nabi ieu sifatanana pernah sareng para rasul ieu sifatanana rek ngabuktikeun bahwa rasul urang adalah nabi Allah rasul Allah anu janten panuntungan. Tadi kita hadirin sadayana janten dina perangkat Isra Mi'raj tadi lain peringatan Isra Mi'rajna anu kedah diantepkeun tetapi adalah ladang daripada perjalanan Isra Mi'rajna di antawisna adalah salat 5 waktos sareng hikmah-hikmah anu sanes-sanesna sareng hikmah-hikmah anu lainna simpuri husnudon urang dia masadayana ahli ibadah urang dia masadayana ahli ilmu dinangtos kantun tiasa ngaaplikasikeunana kantanan anu tiasa ngamalkeunana maka simpuri ningali Siratul Talibin bahasana teh kang geuning hirup di dunia teh akobah tanjakan ngalah ilmu tanjakan geus boga ilmu tanjakan kene kitu kan nya ngalah ilmuna wegah geus boga ilmuna ngamalkeun tetep wegah da urang teh apa tiba heula mantar kawin dan pagwakirkeun jelema anu tara wiridan teh adalah bintang film di kebun binatang apa tiba heula tapi kunaon tas salat teh teh bujur kita ya apa urang nu tara wiridan teh monyet kitu nya maka kurang ieu lamun aya nu sok bisnis monyet teu kudu riweuh neangan ka gunung teh kan inti pe atas maghrib dina emper masjid sahan teu wiridan ta eta karunan ku urang monyet teh kan assalamualaikum geuning hajeunana pun teh eta monyet heula cokot karungan teu wiridan oi geuning RT jeung ayo karungan sanes RT monyet kitu karungan nganu jadi pertanyaan eta nu ngarungan naon si eta mah kaharti jadi monyet nya batur ayeuna adan kacai tuluy salat heula ari nu ngarungan batur adan batur salat banyakan karung jaga monyet kan tapi itu keharti mah oh ternyata aya lutung ngarungan monyet gitu kan nya dan dina segi pengamalan anu sesate pengaplikasian anu sesate kumaha cara ngamalkeun amalun qalilun mudawamun khairun min katsirin munqati amal saeutik istiqamah jeung mudawamah langkung sae daripada loba tapi bineng perekna kantenan seueur bari istiqamah jeung mudawamah janten minimal gaduh janji dina wengi ayeuna buah Isra Mi'raj teh ek ngarobah sikap dina ladang ibadah Kang Haji kamari mah abdi tara bisa maca Al-Qur'an ayeuna mah insyaallah cek ibu teh bade ngaos Al-Qur'an da agama teh ditanda begitu indah walau ayatan sanajan maca saayat walau ba'dul ayat sanajan maca satengah ayat teu ditahribu agama ayeuna mah maca sajud sugan panjang deui sajud mah ganti setengah juz panjang deui setengah juz ge sasurat panjang deui sasurat oge setengah surat panjang deui setengah surat ge saparapat surat panjang deui saparapat surat ge saperepet surat panjang kene saperepet ge 10 puter sudah aja tapi mayar deui istiqomah penting ka hiji buka Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim Yasin tutupkeun kang tong dituluykeun ngan akan janji isukan rek disamper deui penting kadua buka deui Bismillahirrahmanirrahim wal Qur'anil hakim tutupkeun deui
ngakisukan sampeur deui sapenting maca saayat bari mayeur eta hebat daripada sapenting maca Yasin 7 kali tamatan 7 bulan teu amprok deui jeung Yasin. Kitu maksudna janten urang aya ladang istiqomah, urang aya ladang mudawamah dina ibadah sehingga tina masalah itu jeung ieuna dikempelkeun dina ngaji tahunan Rajaban jeung muludan ieu ngajemput syafaat Rasul. Mudah-mudahan bil barkah ieu urang sadayana kenging syafaat mantenna tahta liwa'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Rahim, jadikan jamaah hadir dari tempat sadayana panjang umur bari barokah, seueur milik rezekina anu berlimpah bari barokah, turunan nasib soleh terus solehah, ketika dimautkeun sadayana di posisi dina kahayang husnul khatimah, jemput abdi kana syafaat Rasul mulia sehingga diamprokeun sareng kamanfaatan amal saya di dunia di lembur nu aweuna di aku umat Rasul di yaumul qiyamah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salam
materi simkuring disanakeun tidak sapertosan kamuningan masalah daek masuk zaman YouTube kan nya simkuring mayunkeun upami ngaos di lebat masjid mah simkuring teu wantun langkung teuing margi simkuring taatuh sareng hormat kana kaayaan masjid kitu nah hapunten bisa pilih kira memuaskeun pilih kirang teu geuna sareng kahayo teu geuna kana harapan ieu mah cerita di silaturahim kalau dasar simkuring kenal sareng budur kesanakan ceceng mudah-mudahan sadayana sakurang dia sehingga terdulur simkuring pilih gaji anjur memanah di atas rorokok simkuring 24 jam terbuka kantor sadayana pernah di mana baik kau sungkan kau asa-asa al-fakir al-hakir nami daripada den harsa daerah lebih biasa dipanggil kang iden baik cekap mudah-mudahan dina sawat ibadah sayana ilham fadlnya Allah sehingga bermanfaat dina lafadzna mudah-mudahan aya dina hamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala kun masofa wa ta'akadar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq billahi taufiq wal hidayah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.